Pun etanu bakal marulah sadaya. Titis tulis diajali bulat canggeng tinu maha kawasa. Takdir tebisa dipungkir, kodar tebisa disinglar. Papasten ti Gusti nu maha suci, urang selaku manusia tetiasa ngawidi-widi. Kukituna parantos uli kajati mulang kasal dicandra kudu kagungan kersana almarhum Bapak Ursukarta bin Bapak Murenda. Ijinkeun dina ieu kesempatan pribados mewakili daripada Sohibul Musibah. Pertama-tama ngahaturkeun sewun nuhun laksa ketika bingahan ka para sepuh wargi abdi sadaya nu parantos rumojong dina raraga pemulasaraan ieu rayon ieu janajah. Pribados atas nami Sohibul Musibah, berat nuhun, berat nanggung, berat narima geulana kana amal sae para sepuh wargi abdi sadaya. Mugia amal kasayan para sepuh wargi abdi sadaya parantos ngabantos baik hartana tanah gina sinarat emu tanana mudah-mudahan diwales ku Gusti Allah ku pahala nu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salajengna nu kadua nyuhunkeun di hapunten khusus kanggo ka almarhum Bapak Ur Suparta bin Bapak Murenda semasa jumeneng di alam dunia. Al-insan mahalu hoto wanisian jalmi mah terlepas tina kaluputan kealpaan dosa perdosaan. Baik dosa agungna, dosa alitna, dosa nukarasa atana binti karasana, baik dosa disengaja atana binti disengajana, kukituna. Dina ieu kesempatan nyeunkeun kasaksian ku sadayana para sepuh wargi abdi sadaya kinten-kintena para sepuh wargi abdi sadaya bade ngahapunten ka almarhum bade. Alhamdulillahirabbil alamin caang bulan 14 jalan gede sasatuan mudah-mudahan almarhum Bapak Ur Suparta bin Bapak Murenda mulihna ka alam kalandengan, ka alam kubur, ka alam barjah, leres-leres teu aya gantar kakaitan di antawis urang habelum minanas. Atuh salajengna nomor katilu pilih almarhum semasa jumeneng di alam dunyana aya patula patali sinareng hak adami entah itu janji, wasiat, kaulah eraku alumna kantun waca balaka kaula wargina karena Bapak Ur Suparta mulia kalam kalam dengan resparsi tapi iman Islam tapi amal ibadah tapi amal kasayangan saankeun dijembarkeun dina alam pakeurana rahmat sinareng magfirah ampunan di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kulawargi dikantunkeun pala putra mantu cucu sadayana kulawargi istrina sadayana sing dipasihan kasabaran.